2 poe deui. Heeh. Ngawinkeun kumaha ieu mah? Heuh ngawinkeun pokona mah ah mah merek ngawinkeun. Atuh lain bebeja ti kamari-kamari meureun ku urang teh dipersiapkeun sagala rupana. 2, 3, let's go. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Jang, hah? Mah teh dek ngawinkeun ih. Dek ngawinkeun? Heeh. Iraha? Oh nya mun bisa mah 2 poe deui mah teh. 2 poe deui? Heeh. Ngawinkeun kumaha ieu mah? Heuh ngawinkeun pokona mah ah mah merek ngawinkeun. Atuh lain bebeja ti kamari-kamari meureun ku urang teh dipersiapkeun sagala rupana. Geus pokona mah kieu we mah. Mama tong hariwang pokona mah ku Ujang erek dimeriahkeun acarana. Nya, bae. Heuh cong dimeriahkeun ke cong masang videotron nu kararitu biar meriah acara kawinanana. Ih, ulah-ulah nya nanaonan atuh maneh make jeung dimeriah-meriah sagala. Ih, geus pokona mah mama terima beres we pokona mah. Eta acara kawinan eta cong meriahkeun. Abi boga kawawuhan ieu. Cicing tenang. Pokona mah cong meriahkeun sampai acara eta sangat-sangat spektakuler mah. Cong dimeriahkeun, oke? Lah, urang rek dihubungi ayeuna pokona mah. Mah tungguan we, pokona mah mama tong apal nanaon urusan urang. Nya. Anda sedang apa di sini? Sedang ngedok dong, ah. Ferguso. Ya. Aku butuh bantuan Anda. Anda itu perlu apa? Anda itu punya kenalan yang suka kalau ada acara hajatan-hajatan itu tuh pakai apa? Apa? Videotron. Oh iya, Videotron. Itu yang di hajatan begitu ada tuh Videotron. Maaf dong, maaf dong. Rengit ini aduh. Kebetulan ya. Ibunda Kakanda Ratu aku itu. Siapa? Ibunda aku. Mancum. Ya, Mancum. Iya. Rencananya mau ngawinkeun katanya. Ngawinkeun siapa? Kan ada itu anaknya. Siapa? Ya kan ada satu lagi, Teteh Aing. Sepertinya mau ngawinkeun Teteh Aing. Itu Mancum mau mengawinkan kakak Anda. Sepertinya iya. Mau raramean rupa-rupanya ya? Iya, mau raramean tadi nama mau biasa-biasalah ngancek teh cong ramekeun wae ambe. Ambe meriah. Ambe meriah gitu. Jadi hayang masang-masang Videotron, no apa? Itu Videotron. Videotron itu yang layar nu garede gitu. Ya. Biar kawinan itu lebih megah ya. Megah. Tah erek masang nu kitu mah. Spektakuler. Rek masang nu kitu uing mah. Mah masang yang gitu. Heeh. Gampang dong. Anda tinggal datang saja ke Piun saja akun TikToknya Bandung LED. Bandung LED. Ada Bandung LED, ada Bekasi LED. Itu cabangnya di Bandung sama di Bekasi. Berarti Bandung LED sama Bekasi LED itu ya. Menyediakan segala macam-macam. Iya, ada Videotron, ada menyewakan Videotron ya. Menyewakan Videotron. Running text juga ada. Oh, running text ada juga. Anda tahu running text apa? Itu seperti yang tulisan ya, berjalan. Tulisan yang lempang, oh. Selamat datang begitu. Itu bagus juga loh. Ya jelas dong, buat bagus. Di Kahyangan itu buat Gapura selamat datang itu Anda bagus. Belum masang di Kahyangan? Belum. Masang dong. Anda ya masang. Boleh lah aku nanti masang iya. Ya. Tak urang rek masang nu eta namang Videotron. Gampang atuh tah. Oh, akun TikToknya ada ini. Bandung LED. Oh, Bandung LED. Menyewakan Videotron. Nya kau tengok tah? Iya, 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 iya. Dan running text. Ya, nanti akan aku follow. Iya, jelas dong harus. Itu Pak Hajinya judulnya sangat spektakuler loh. Suka ngejut Pak Hajinya? Iya. Aduh, aku mau dong digejutnya. Ya, jelas dong. Sangat nikmat. Tapi Anda kalau aku kan sudah nuduhin Anda. Iya. Minum-minum dong, aing haus nih ah. Ya, gampang dong. Kerja ieu teh keur ngomongkeun naon atuh. Nah, Mancum apa kabar? Oh, iya. Panggilnya Ibunda Bunda Ratu ya? Dong, ini Ibunda Ratu ini. Suntangan kamu. Suntangan dong. Ini adalah penguasa alam goib. Ieu teh keur ngomongkeun penguasa alam goib loh ini. Pokokna mah rek nyewa Videotron mah ka urang mah. Urang dituduhkeun ka Bandung LED mah. Sarareuwasnya rek naon atuh Ujang nyewa Videotron maneh teh. Pan cenah mah rek ngawinkeun. Rek ngawinkeun si Teteh. Teteh. Atuh maneh si Teteh mah pan geus kawin atuh. Ih, balik itu atuh saya ngawinkeun saha? Ih, ari maneh itu ngawinkeun domba di kandang anu dua sia teh. Domba. Heueuh, nih waduh make politron-politron sagala sia mah sok ah. Aduh, cuman aing ngawinkeun jalma. Domba. Domba sia teh. Aing ngagejut. Ngagejut. Domba. Heeh. Ngawinkeun domba. Aja. Apes deui aing teh aing nak goblok teh. Naon atuh sia? Kunaon sia ieu? Aing diguling-gulingkeun ku jalma aing amin loba-loba. Jalma ka aing jeung gareuleun pisan kunyuk teh. Pada naon euk? Teu nyaho si botak ka aing tadi tuluy si Isal. Bisi aki-aki rabi ge ka aing. Terus sia mah jadi korban wae atuh sia mah sakedik-kedik. Aduh, aduh. Ih, kedikeun. Moal ku aing mah moal dikukumaha sia teh. Sok tarik atuh sing balik. Udah berat atuh sia teh kehet. Cewek. Geuh atuh tarik kunyuk. Hai. Anjing, anjing. Ayo, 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 ayo. Goblok teh. Kipli. Ah, sia kunyuk sarwana goblok teh ah. Kunyuk aing mah apes-apes deui ku aingna kunyuk teh. Kabeh jama goblok teh. Anjing teh. Sok saha deui aingna nu ceburkeun aing kunyuk teh lah. Kunyuk teh lah, laladok anjing teh lah. Ah, bisa aing kajeun deui kunyuk teh. Anjay. Kuy, nah itu petikin lagu dong buat aing. Anda mau bernyanyi? Iya, Wajah Kekasih. Oh, Anda lagi kasmaran ya? Ya jelas dong. Sama siapa dong? Jangan bilang-bilang dong, itu rahasia perusahaan dong. Aingnya. Ku yakinkan. Suara samakan dulu suaranya ya. Iya, iya. Ya. Ku yakinkan diri demi rinduku menawarnya dari wajah kekasih, walaupun rintangan datang. Siapa itu? Seperti Power Ranger. Bukan. Apakah ada pahlawan kesiangan, kemalaman? Bukan, bukan. Apa itu? Itu Satria Baja Hitam. Satria Baja Hitam? Iya. Tuh kadi kata. Anda siapa? Misi, A. Ya. Mau... Ada keperluan apa, A? Apa ini benar? Perguso sama Marisol? Iya, aku Perguso. Ini Marisol. Naon? Ada tangan itu dijaga dong. Maaf dong. Kebiasaan sekali. Mau apa? Anda siapa? Kok Anda itu mengenal kita berdua? Iya. Apakah Anda siluman tobrut? Oh, mau nganterin paket, A. Oh, paket. Buat siapa ini? Ini buat Anda, ah. Oh, ini dari TIK. Aku dikasih baju ini. Berapa bajunya? Cuma satu. Enggak dua. Jadi kirimnya satu dulu katanya. Nanti di Anda itu udah ada dapat bagian tapi ntar. Ada tapi buat aku. Ya ada dong. Ini buat aku dulu katanya. Boleh, iya. Ini dari TIK dari Bandung. Nama tokonya Pasgal. Pasgal. Iya, Pasgal. Iya, bagus ya. Ini baju-baju distro ini. Distro. Iya, Anda mau? Ya jelas dong, aing hayang. Anda beli dong ke Pasgal. Itu nama akun TikToknya TIK. TIK. Iya. Mau beli, tapi aku kan mau juga dikirim kayak Anda. Ya, nanti aku bilangin dong, ya, boleh. Tolong ke TIK. TIK the best. Yud, sangat the best sekali itu iya, TIK. Iya dong. Oh, iya teh leres. Marisol Perguso ieu teh. Yes. Aduh, abi ngepen. Cik atuh hoyong dipoto. Aduh, boleh lah dipoto, boleh. Dia ngefans sama kita iya, loh. Anda suka main TikTok? Suka. Ya aduh. Maksudnya gimana ini? Foto, ah, dipoto. Makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Kumaha? Aing geus pede. Suka teh minta foto jeung aing. Ternyata ternyata nah, foto jeung kitu jeung ieu jeung paketna. Bari jeung manehanana nu dipenta dipotonana teh. Sangat dibanguseun si baja hitam itu, ha? Baja hitam merah ya itu. Ya? Aku cobain dulu ya bajunya. Ya boleh lah. Nanti aku kesini lagi sebentar. Iya. Oh, tenyo mah. Keren sekali bajunya. Wow, sangat very good. Pasgal. The best ini. Nama tokona teh Pasgal, Klot Bandung. Aing lamun dina teh dibere-bere lagi meuli aing mah, Mang. Nah, jelas Anda tinggal kepoin akun TikToknya Ika di situ. Ika. Ada, iya. Tapi kan tapi kalau buat Mamang ada itu bagiannya ada. Katanya. Iya, nanti bagus. Dikasih. Harus dong. Ini keren sekali loh, enak bahannya enak ini. Ini sangat nyaman sekali ya. Iya, sangat sangat halus sekali. Halus ini bahannya. Iya, sangat the best internasional. Iya. Tolonglah kita bernyanyi ya, nyanyi lagi ya. Tadi ya. Iya, iya, iya. Ku yakinkan diri demi rinduku melawannya dari wajah kekasih. Huh? Walaupun rintangan datang mengundang. Mengundang apa itu mengundang? Itu mengundang-undang hees.